Ah, aing ngeunah rokok naon? Euweuh gunana jang. Emang maneh penasaran lain? Heuh, ah. Satungtung diborojolkeun teh can pernah ngasaan rokok. Ari maneh leutik-leutik hayang ngarokok, uing oge hasil capek ieu teh. Jig atuh gawe heula mun hayang ngarokok mah. Teuing ah, mah galak ah. Adi aing boga adik asa ngalunya kitu eta gaulna jeung saha nya. Ku aing kudu selidiki ieu mah. Geus potong nanaonan lalabuhan. Sia karena nempokeun aing labuh teh. Oh, sugan teh maneh teh keur latihan, latihan mata sia. Geus we tong urang ka dieu urang dieu. Oh, bingung euy, ku lanceuk titah gawe. Nama kayang bisa dititah gawe leutik-leutik. Karena urang pan hayang ulud. Jadi we henteu diizinan. Daripada maneh bingung, mending urang operasian yuk. Operasian naon? Hayu we ngilu jeung urang, yuk. Tah, ieu tah anu disebutan operasian teh. Kudu saha emang? Nu watoto. Ieu ngamak mah ieu. Moal, kalem we. Barudak euy. Wah, itu badung, itu badung paksi euy. Jalan teh pasti deh. Duh, budak teh. Hoi, sia. Wak paok sia. Goblok teh karena kalabur barudak teh cenah. Naon teh ngasuh badog teh. Eta naonan eta amukan, eta salah naon ieu teh? Paksi aing anu madog. Emang naon teh gubrug ka dieu paksi anu mok? Emang masalah naon jeung uing? Aya naon ieu teh jang? Urang meunang buah anu kieu ngan budak-budak batur. Eh, teh heula ieu asa-asa ieu budak ieu teh. Emang anu tadinya anu nguber abi? Oh iya geuningan anu ditetean ku deuk teh. Mang ngampura mang. Ieu teh naon ieu teh naon ieu teh naon teh? Iya badog paksi nu dek eta mah badog ieu. Pasti Bandung ngajakan nya, diajak kusa sia. Hampura mang, urang ge diajak ku si itu. Naon jadi ka urang teh? Oh, itu geuning, gebukannya. Oh, aing gebukan bukan.